dapur, heuh. Aya kopi jeung gula. Terus terus dahar cai. Terus kopi sasenok, gula sasenok kabuskeun kana gelas dikucek make cai panas naon cing. Ci kopi, aduh panggih euy. Nah, pinter sia mah. Heuh. Panggih euy ku si eta padahal di negara aing mah kabeh jelema teu bisa ngajawab. Anu leuwih jero sia wae. Aya meri cicing di kolong. Disalukan keluar teh mungun ka lagi gideung. Aya pek tengah heujeun bijil we anu buleud hejo naon cing? Nog. Anjing cik pagi euy. Ya tauhidna jero jelema. Lain kumaha eta teuing. Teuing bacakeun teh tauhid cenah. Cing Aisyah. Aya benda benda sagede pepentul hulu korek api. Siki siki korek api pepentulna geuning. Heuh nu coklat heuh tah ieu mah bodas. Bodas bodas. Terus tapi majuna ngablesat. Di dieu ka Jakarta teh ngan ukur saparapat jam. Tarik tarik anjir. Setum. Leutik sagede pepentul korek ieu korek api belegug bodas. Oh gedenya. Jadi nu ku aing mah setum mah gede gede atuh teh mah. Ieu mah leutik. Gehu. Gede kene. Gede kene, gede kene. Nyiru. Ah, ngagedean deui atuh sia teh. Oh leutik ieu mah, leutik. Bus. Sia mah. Sukro. Sukro. Gede kene. Wah, jero euy ilmuna euy. Naon atuh? Taluk, taluk. Remeh nyelap dina kapal. Paingan ngabalesat atuh. Ka dieu sia. Tong ditarucikeun goblok nu kitu mah tuh. Paingan lieur aing. Lain akidah teh mah goblok ngaheureuyan aing teh mah.